Sirawing Niti. Sorot Panon Rasanti alias Munarsi, sakapeung galak gular giler, galak mataksieun anu borangan, sakapeung deui ciga anu melong kosong, arang ngiceup seperti jalma biasa, kitu nate lantaran aya dina pangaruhna Nini Karimun Sakti. Dongeng Sunda Roman Silat ngajujut laku mapai rundayan carita hiji jajaka katurunan Jawara Sunda. Sirawing Nitis. Sanca dawuk cengkat nangtung muterkeun paneuteup kasabudeureun eta patempatan, narik napas panjang bari ngagerendeng ngomong sorangan. Di mana aing bisa manggihan si topeng mayitnya? Sanajan bener arwah panasaran kibuyut ireng anu sumanding geus mere pituduh mangsa diri aing ngayakinkeun ilmu, tapi tetep nu ngaran si topeng mayit cenah boga ilmu anu luar biasa. Kadinya aing kudu guru ilmu. Ku cara kitu kakara bisa malaskan nyeri ka Sirawing. Sirawing Nitis digarap Kumang Inoy, naskah Yasana Yat-Er, teknik jeung editing garapan Nopan Cahya Lagawa, pangjejer gawe Muhammad Ismail Haufansa. Si topeng mayit dina waktu harita ngawangun pasangan, neuteup ka Sirawing terus nyarita deui. Tarung dina tahap kadua urang mimitian rawi. Coba tanah ye padarajang kula dina waktu ayeuna. Hap ya. Si topeng mayit deui bae anu harita ngabimitian muka panarajangna. Angin samberan panarajang lawan ku Sirawing bisa karasa leuwih hebat batan tadi. Teu matak aneh mun kitu teh mah, lantaran panarajang anu dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Sirawing henteu bisa nganggap enteng kana panarajang lawan. Kacepetan gerak si topeng mayit mun eleh kesit bisa kapiheulaan abar kabeunangan ku panarajangna. Sirawing ngabendung datangna panarajang lawan, bantrokan kakuatan tanaga lapisan, ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing geus teu bisa dihalangan deui. Gedug dak des, gedug des. Dalideg. Jarijeg. Dalideg. Dua nana pada malunur ka tukang sababara lengkah. Si topeng mayit ngalengkah mundur ka tukang, Sirawing nurutan gerakan lawan. Kajadian saterusna si topeng mayit ngagerok handaruan bari ngajorelat luncat. Sirawing mapag panarajang lawan. Dua jirim pada ngalayang di luhur dina kaayaan badan tingkalayang. Dua bantrokan ngaliwatan leungeun masing-masing lumangsung lin upama anu ngageterkeun eta patempatan. Wadya. Ayat. Hukyu. Wush. Dos. Dua nana pada ting jarang kang ngalayang ka tukang
meh dina waktu anu bareng dua nana pada ngajuralitkeun awakna sababara cumpali anu saterusna mangsa tiba kana lemah napak dua dampal sukuna kalawan marena. Curalit, calegedeng. Sakur anu lalajo ngebandungan lumangsungna eta tarung. Henteu sirikna pada nahan napas, saking kupogot-pogotna ngebandungan lumangsungna eta tarung. Si Topeng Mayit ngatureng hapanapasna, beki tambah panasaran hatena ningali kana kanyataan anu saperti kitu. Si Rawing oge sarua kakara ayeuna panggih ejeng lawan anu saperti kitu. Nyata andika hebat Rawing, tapi ieu tarung masih kene kudu lumaku. Hap ya. Si Topeng Mayit dina waktu harita siga anu sieun eleh abar embung kapiheulaan kuno jadi lawan, harita maju narajang deui, leuwih garang ejeng hebat batan tadi panarajangna. Tapi si Rawing oge ngarti kana daya panarajang lawan. Manehna ngaronjatkeun ajen ilmu silatna, boh dina nyingkahan ejeng ngebendung panarajang lawan. Oge dina hal malas panarajang kanu jadi lawan. Si Rawing tetela leuwih teu heula bisa ngasupkeun panarajang kanu jadi lawan. Si Topeng Mayit ngagero kaget bari ngadaligdeug mundur ka tukang. Suk, jebrot, des, wah. Bareng jeung ngadaligdeugna badan lawan. Si Rawing nyusul tepus ku panarajang susulan, tapi si Rawing ngaranjug kaget. Waktu si Topeng Mayit ngajuralit awakna ngaliwatan sirah si Rawing, nyaho-nyaho geus aya di tukangeun si Rawing. Meme si Rawing sadar sapinuhna kana eta kaayaan. Tonjokan si Topeng Mayit geus ngahantem keuna kana tonggong si Rawing. Dah, des. Tolonyong, solonton. Gancang si Rawing dina waktu harita mancuhkeun deui tangtunganana bari malikeun badana ka tukang. Si Topeng Mayit oge sarua dina waktu harita mancuhkeun deui tangtunganana. Si Topeng Mayit ngajorelat deui luncat maju narajang kanu jadi lawan. Si Rawing ayeuna mah anu kapiheulaan kabeunangan ku panarajang lawan. Dah, cebrot dah. Bangkieun, daligdeug. Si Rawing ngebangkieun ka tukang. Si Topeng Mayit ngagajeleng luncat deui nyusul tepus ku panarajang susulan. Ngan dina kaayaan awak anu nyengeyeng siga anu rek rubuh, si Rawing bisa ngasupkeun jejekanana kana iga burung lawan. Cedak des. Wah. Bangkieun. Si Topeng Mayit dina waktu harita ngabangkieun, gancang duanana pada mancuhkeun deui tangtunganana. Si Topeng Mayit merhatikeun kalebah si Rawing anu geus pancuh deui dina tangtunganana. Dina hatena si Topeng Mayit memang kudu ngaku kakara ayeuna manehna panggih ejeng lawan anu mampu ngimbangan kana ilmu ejeng kakuatanana. Si Topeng Mayit ngatur napasna bari jeung ngagerendeng ngomong sorangan. Nyata hebat ieu si Rawing. Salila aing mah kalangan kakara ayeuna panggih ejeng lawan anu mampu ngimbangan kana ilmu ejeng kakuatan aing. Tapi berpiraku aing henteu kudu ngelehkeun jelema saperti si Rawing. Jadi panasaran aing ye. Si Rawing tembong dina waktu harita nyerengi seuri ka si Topeng Mayit terus nyarita. Aduh, capeknya ye. Cek kuring oge tarung mah capek marukankeun teh lur. Alah, jabannya lari teh ye awak ye kabeunangan panarajang. Coba mun ngobrol mah apana nikmat meureunannya. Komo bari jeung ngopi bubui dawegan mah teuh nikmatna keranan meureunnan. Kapastian pikeun nangtukeun saha anu leuwih unggul. Memang teu bisa ku ngobrol Rawing. Tapi kudu ngaliwatan tarung anu anggeus-anggeusan supaya bisa dibuktikan saha anu leuwih unggul. Nu eleh kudu paeh, nu meunang tetep hirup. Kitu katang tuanana. Nya ari keur kuring mah moal waleh ngalayanan kana karep kahayang anu ngajakan, rek diteruskeun tepikeun ka sapeuting jeput oge nya hayu lah sugan bari jeung sare wae tarungna. Talah si Rawing ye ya. Si Topeng Mayit dina waktu harita maju narajang, si Rawing ngabendung datangna panarajang lawan, antukna
bantrokan kekuatan tanaga lapisan ngalewatan leungeun masing-masing pikeun anu kasakitu kalina lumangsung deui. Keduk des, keduk des, dalideg. Dua nana pada malunur ka tukang tilu lengka. Meh dina waktu anu bareng dua nana pada mancukeun deui tangtunganana. Lumakuna waktu memang henteu karasa. Boh kunu tarung kitu deui kunu lalajo. Kaayaan dina waktu harita geus hareup-reupan. Si Topeng Majid ngangkat leungeun ka tuhuna ka luhur, neuteup ka si Rawing terus nyarita. Rawing, sakedeung deui wanci bakal poek. Dina tarung tahap anu kadua ieu, kakuatan urang tetela masih keneh imbang. Ieu tarung urang anggeuskeun dina poe isukan ku kakuatan ilmu pamungkas masing-masing. Pikeun mungkas lumakuna tarung di antara urang Rawing. Ayeuna geus waktuna leureuh. Aya waktu sapeuting keur urang mulihkeun tanaga dina nying hareupan poe isukan Rawing. Tarung tahap kadua cukup nepikeun ka dieu. Jadi ayeuna mah leureuh heula teu nanaon. Jadi kuring leureuh teh meureunnan di imah nu tadi deui bae nya. Ngeunaan kabutuh dahareun ejeng sajabana tangtu bakal diperhatikeun engke bakal aya anu nganteuran. Leuwih hade mangpaatkeun waktu keur mulihkeun kakuatan isukan urang teruskeun lumakuna ieu tarung nepikeun ka anggeus-anggeusan. Geus kitu mah si Topeng Majid terus ngaleos indit anu lalajo oge pada bubar. Si Rawing geus teu loba omong terus ngajakan kulawargana muru ka imah anu tadi dipake leureuh teh. Waktu terus lumaku marangan insan magelaran di alam pamenangan. Wanci peuting sumanding si Rawing sakulawarga teu bisa buru-buru sare. Utamana mah Saraswati, Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling. Tiluanana memang pada salempang hatena dina nying hareupan poe isukan. Sabab tarung dina poe isukan mangrupa tarung panganggeusan di mana masing-masing bakal ngagunakeun ilmu pamungkasna pikeun nangtukeun saha anu leuwih unggul. Jaka Sinangling harita tumanya kanu jadi bapa. Ama, kumaha kinten-kintenna dina dinten enjing ama ieu? Sakumaha anu kauninga tarung dinten enjing teh kaetang tarung anu pamungkas? Kumaha numutkeun ama? Nah mampu kinten-kintenna ngungkulan anu jadi lawan ama? Ayu Manganti sarua milu mairan caritaan. Laras ama, ku tarung anu tadi lumangsung tangtosna oge ama tos tiasa ngukur kana kakuatan lawan. Margi terus terang abdi teu rido ama ari ama kedah kasoran mah. Si Rawing ngabagikeun paneteupna ka anak ejeng minantuna. Teu lilat terus kedalisan. Ditanya eta mah teu bisa ngajawab ye. Sabab poe isukanana oge acan. Ngan dumasar kana kanyataan mah jelas ilmu jeung kakuatan ama nya jeung si Topeng Majid tetep seimbang ye. Ayu Manganti terus tumanya deui lantaran hatena panasaran. Upama dina dinten enjing tetela tetep imbang bae ama. Kumata akibat nama. Nya lamun tetep keukeuh saimbang keneh wae mah terus tarung keukeuh diteruskeun saperti anu geus dicaritakeun teh bisa paeh babarengan alias paeh patunjang-tunjang. Da kitu katangtuanana ari tarung ngagunakeun ilmu pamungkas terus kakuatanana seimbang mah kitu tah Ayu Manganti. Saraswati hatena barontak henteu mikeun lamun anu jadi salakina napikeun ka kudu ajal babarengan ejeng anu jadi lawan. Kadenge Saraswati dina waktu harita milu mairan caritaan. Kang Rawing, upama dina dinten enjing bakal kitu kanyataanana. Nanti aya emutan anu sanes Kang demi keselamatan urang sakulawargi. Ayu Manganti gancang ngarojong kana caritaan Saraswati. Laras ama, ku emutan upami memang bakal kitu kajadianana. Langkung saya dina engke wengi ama, di mana pihak Topeng Laras Balanga urang loloskeun diri be atuh ama demi keselamatan urang sadayana.
margi upami ama kedengaran apa nasib ajal sasarangan sareng si topeng mayit mah abdi terido ama. Tah kieu yeuh Nyai, upamana teh mahnya yeuh nu ngaran Silawing dina poe isukan dikeresakeun nepikeun ka hanteuna teu kudu leutik hate. Sabab hirup mah henteu maot nya. Nu kena kuruksak jeung ditinggalkeun hirupna mah nyaeta waruga atawa jasad. Malah dikubur dina taneuh. Tapi sumanget jeung jiwa anu ngaran Silawing bakal aya anu naruskeun ku anak turunanna. Ngandung harti di dinya Silawing nitis. Nu matak hidep ulah rek samar di mana isuk jaganing pageto akhir barining supagi diparengkeun boga turunan. Nu matak aya keterangan geningan mulih ka jati mulang ka asal ti mantena mulang deui ka anjeunna. Waruga mah geus jelas asal tina acining cai angin seuneu bumi nya anu gumulung ngajadi hiji ngajadi wujud dina amparan ieu taneuh. Nu matak balikna teh dikubur. Sedengkeun sukma rohani atawa sajatining hirupna mulang ka rahmatullah atawa alam kalanggengan nya. Cek basa buhun mah poe panjang nagara tunjung sampurna. Sifatna memang gaib tapi nyata. Nu bisa ngayakinkeunna nyaeta rasa anu aya dina hate urang. Pek rasakeun ku urang nya. Urang boga awas dina panenjo bari teu nyaho kumaha rupana awas. Urang boga pangdenge dina ceuli bari teu nyaho rupana kumaha eta denge. Kitu deui kabeh boga rasa bari urang teu nyaho kumaha rupana rasa. Kitu deui gerak pangawasa jeung pangarsa tinu maha kawasa kabehanana boga. Tapi moal aya nu nyaho nu kumaha rupana ieu kagaiban anu aya dina diri estu tinu maha kawasa sagala rupana nu boga ieu dunya jeung pangeusina. Nu matak kolot baheula mah tara nyebutkeun paeh tapi nyebutkeunana teh balik. Jadi geus dina waktuna mah ama oge memang kudu balik nya henteu bisa salilana lantaran hirup gelarna ka dunya oge lain meunang ka hayang da dikeresakeun ku nu bogana. Manya dina waktuna paeh atawa balik bet embung. Nu matak tetep sing gede hatenya ulah samar ngeunaan urusan anu hiji mah sabab eta mah geus jadi kapastian dina ieu kahirupan. Ngan urang teu kudu make jeung sieun atawa keeng dina waktuna urang mulang. Asal lumampah dina jalan anu caang piraku balik make kudu poe. Ngan lamun di dunya geus linglung balik oge meureunnan bingung. Tah kitu weh nya sikep jeung pamadegan ama mah. Saraswati, Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling caricing ti luanana. Jadi pada lewang hatena ngadenge caritaan Sirawing saperti kitu. Bangun anu mere gambaran bakal ayana katunggaraan papisahan jeung Sirawing. Caturkeun harita di tempat sejen nyatana tempat si topeng mayit. Manehna keur ngobrol jeung Laras Anting, malah Mbah Camati Sakti milu ngabaturan hayang nyaho ngeunaan tarung pamungkas dina poe isukan kumaha nurutkeun ijiran si topeng mayit. Laras Anting anu harita tumanya ka si topeng mayit anu jadi salakina. Kumaha kira-kirana dina dinten enjing Kang? Piraku Sirawing kudu unggul mah? Abdi yakin Sirawing dina paisukan bakal kasoran Kang. Sangkan lugina sugema kana hate sakabeh anggota topeng Laras. Mbah Camati Sakti neuteup antep ka si topeng mayit. Terus harita mairan caritaan. Panasaran kula oge ieu teh pangarsa. Kumaha numutkeun idiran pangarsa? Pugur Sirawing teh dina tarung pungkasan poe isukan. Si topeng mayit ngabagikeun paneuteup ka Mbah Camati Sakti jeung ka Laras Anting anu jadi pamajikanana.
narik napas panjang terus ngomong lalaunan. Terus terang, kula can bisa mastikeun mampu jeung henteu ngungkulan ilmu jeung kekuatan si Rawing. Nu jelas, dina lumakuna tarung geus pada nyaho, sarta kabandungan ku sararea nya, kakuatan masih keneh tetep saimbang. Ngan upama kaayaan dina tarung anu ngagunakeun ilmu pamungkas dina poe isukan, masih keneh aya kasaimbangan. Geus teu bisa ditawar deui. Kula bisa ajal bebarengan jeung si Rawing. Geus moal bisa ditawar deui eta mah. Laras Anting barontak hatena. Manehna henteu mikeun ari nepikeun ka kudu anu jadi salaki paeh bareng jeung si Rawing. Laras Anting terus nyarita deui. Ari cek abdi mah, kieu batu Kang. Si Rawing ayeuna sakulawarga aya di tempat urang. Kunaon make jeung ngebobodo maneh Kang? Ku kakuatan sakabeh anu aya di dieu, si Rawing sakulawarga sabenerna bisa ditumpur ludeskeun Kang. Jadi henteu micen waktu jeung tanaga anu teu puguh. Nu mata keur abdi mah, panuju keneh urang ngalakukeun tindakan kitu ka si Rawing. Gancang beres meureunan urusan teh Kang. Si Topeng Mayit neuteup antep ka Laras Anting anu jadi pamajikanana. Teu lila terus nyarita deui. Akang bisa ngarti karena jalan pamikiran nu jadi pamajikan. Ngan eta jalan pikiran teh teu sajalan jeung akang. Saperti anu geus dicaritakeun leuwih teu heula. Tarung antara akang jeung si Rawing mangrupa tarung jago sajati. Eueuh hartina urang meunang lamun kudu ku cara kitu. Upamana teh mah bener akang kudu ngaranapan paeh patunjang-tunjang paeh bareng jeung si Rawing. Taya bayana. Nu jelas ajal ku cara tarung jago sajati boga ajen keur diri akang. Jadi henteu kudu mangaruhan sikep jeung pamadegan akang ku jalan pikiran seperti kitu Laras Anting. Laras Anting beuki hanjelu hatena. Sabab anu jadi salaki tetela henteu sajalan jeung pamikiran manehanana. Ngareret kalebah Mbah Camati Sakti harita Laras Anting. Anu direret terus ngomong ka si Topeng Mayit. Kieu pangarsa, upama teh mahnya dugikeun ka kitu kajadianana, ieu pagoron Topeng Laras terus dibubarkeun ieu teh. Padahal pangaruh oge ka kawasan sarta anggota ieu pagoron teh keur sedeng-sedengna mekar sumebar meh tepi ka puncak kajayaanana. Apan eta sadaya teh hasil upaya pangarsa terus kudu dibubarkeun. Atuh taya hartina meureunan upaya anu dilakukeun ku pangarsa teh. Laras Anting milu ngarojong kana omongan Mbah Camati Sakti. Ari cek abdi mah, pagoron Topeng Laras henteu kudu dibubarkeun Kang. Malah ku ayana ieu pagoron tetep jalan ngandung arti. Ngaran akang masih tetep aya dipake di ieu pagoron Topeng Laras Kang. Si Topeng Mayit narik napas panjang bari ungut-ungutan. Telila terus nyarita deui. Laras Anting oge Mbah Camati Sakti, kula memang ngarti kana maksud caritaan Andika dina waktu ayeuna. Ngan saperti anu diomongkeun leuwih teu heula ku diri kula, sikep jeung pamadegan kula muarobah. Di mana kula ajal paguron Topeng Laras kudu dibubarkeun. Sabab eueuh hartina diteruskeun lantaran moal aya anu mampu atawa sanggup ngungkulan. Upama dina seunna aya jalma atawa aya jago anu elmuna satata jeung si Rawing. Si Topeng Mayit tetep dina sikep jeung pamadeganana, estu henteu bisa robah deui. Geus ngadenge omongan ti si Topeng Mayit saperti kitu. Laras Anting jeung Mbah Camati Sakti teu bisa ngomong deui naon-naon. Teu lila si Topeng Mayit terus nyarita deui. Penting ieu waktuna keur mulihkeun tanaga, kula teu bisa lila ngobrol. Ayeuna kula rek ngermaneh di Paneisan. Kade ulah aya nu wani ngaganggu nya. Geus kitu mah, si Topeng Mayit terus indit ninggalkeun eta rohangan. Laras Anting jeung Mbah Camati Sakti silih teuteup. Laras Anting sigana bae masih keneh panasaran hatena. Nu matak harita ngajakan ngobrol ka Mbah Camati Sakti.
Abdi mah teu panuju tak kana sikap Ejeng pamadegan nu jadi salaki mah. Paguron anu geus rek tepi kana puncak kajayaanana terus kudu dibubarkeun lamun nepikeun ka salaki abdi ajal babarengan Ejeng Sirawing. Padahal apan meureunnan pamajikan mah hirup keneh. Bat teu percayan ka urang geuningan. Mbah Camati Sakti seuri leutik terus ngomong deui lalaunan. Tenang heula Nyimas. Ulah kaburu ku nafsu. Ngalawan ku caritaan mah kuliah pasea Ejeng batur sakanangnya. Teu kudu waka diributkeun Nyimas. Tapi abdi mah tetep teu panuju. Henteu sugeng mah lamun teu tumpur ludes sakabeh kulawarga Sirawing. Mengpeung maranehna keur araya di dieu di tempat urang. Ayeuna sabenerna mah kesempatan anu hade teh. Pek we pikir ku Mbah Camati Sakti. Cek kula oge jalan pikiran Nyimas sarua. Heungan kangalanan can beres urusan salaki Nyimas si topeng mayit Ejeng Sirawing mah kula can waka bisa ngalakukeun tindakan naon-naon. Ngan ieu mah upama salaki Nyimas si topeng mayit nepikeun ka gugurna rumpak caringin di buruan. Ngeunaan kulawargana Sirawing mah gampang. Sanajan geus eueuh si topeng mayit, sakabeh anggota bakal nurut kana parentah kula. Nu mata keur Mbah Camati Sakti mah nya tetep bakal aya di pihak Nyimas laras anting sapinuhna nya. Nya nuhun be, ari kitu mah Mbah Camati. Da abdi oge teu panuju ari paguron kudu dibubarkeun mah. Terus kulawarga Sirawing dibebaskeun. Moal kaubaran meureunnan ka nyeri hate abdi teh. Komo ieu si Jaka Sinangling teh bat masih kena hirup geuningan. Aneh, teu ngarti keur abdi mah. Dina kaayaan keur ngalobrol kitu, harita aya anu datang tetela, anu datang teh Aji Sutra geuningan. Aji Sutra terus milu ngobrol, malah Aji Sutra anu cumarita ditujukeun ka Mbah Camati Sakti anu jadi guruna. Lain, kuring mah nepikeun ka ayeuna ieu teh weleh ye ngarasa aneh. Bingung teu ngarti Ki Guru. Si Jaka Sinangling nabat hirup kenehnya. Padahal apanan kuring anu nyapatkeun beheungna, terus sirahna dibawa ka dieu. Tapi beleger keneh geuningan. Cik kumaha bisa nepikeun ka kitu Ki Guru? Mbah Camati Sakti ngahuleng sakedeung, manehna bisa ngamaklum lamun Aji Sutra tumanya saperti kitu ngeunaan masalah Jaka Sinangling anu hirup deui. Padahal Aji Sutra sorangan apanan anu maragatkeun nyawana Jaka Sinangling. Jadi kieu yeuh sabenerna Sutra. Si Jaka Sinangling sigana bae aya anu nulungan nya. Dina waktu ayana eta kajadian anu nulungan si Jaka Sinangling ngagunakeun elmuna nyamarkeun panon urang atawa nyamarkeun panenjo urang. Anu akhirna urang bisa kaboboto teh nyo teu beda teh ilmu sihir euy Sutra. Nya, tapi sakira-kira nata anu geus nulungan si Jaka Sinangling. Cik, saha nurutkeun Ki Guru? Nilik kana kamampuan ilmu anu saperti kitu euy. Cantang tu bisa dilakukan ku jelema biasa. Sabab jirim si Jaka Sinangling harita bisa longit. Jadi anu disapatkeun bohongna ku si laing mah geduka teuing nanahaon. Ku Nyimas laras anting terus dititah di kubur deui nya ku barudak. Henteu ditingali deui apanan. Oh, jadi kitunya. Nya, keun urusan si Jaka Sinangling Ki Guru. Da geus puguh kitu kaayaanana. Ngan kumaha ieu laras? Sikap salaki laras dina poe isukan. Nu matak abdi oge keur ngobrol jeung Mbah Camati Sakti ieu teh ngeunaan hal eta Kang. Anu jelas abdi teu panuju henteu sajalan jeung sikap pamadegan salaki abdi Kang. Anu keukeuh mun teh mah rumpak caringin di buruan nilik kana kanyataan Sirawing mampu ngimbangan kakuatan elmuna. Ieu paguron kudu dibubarkeun. Nu mata akang oge lebah dinyana mah teu panuju tah. Sabab kang ngaranan ngabubarkeun kitu bae keur urang mah tangtuna ge ngarasa rugi jeung da geus kuat atuh pangaruhna.
Bet guru akang oge Mbah Camati Sakti sanggupen pikeun nuluykeun ngabantu urang. Nu mata urang mah tinggal nunggu kepastian dina paisukan bae Kang. Mun teh mah bener salaki abdi nepikeun ka ajal bebarengan jeung Sirawi lantaran ilmu jeung kakuatanana anu seimbang. Di dinya mah urang kudu ngalakukeun tindakan Kang. Maksud laras tindakan kumaha? Ngebabat cukut kudu nepikeun ka akar-akarna Kang. Jadi kula warga Sirawi kudu ditumpur ludeskeun Kang. Senajan bener kula warga Sirawi lain jalma biasa, tapi jumlah urang leuwih loba Kang. Suka jeung sugem mah kana hatena. Lamun kula warga Sirawi tumpur ludes teh. Aji Sutra nyerenge seuri bari unggut-unggutan. Memang sarua panujuna ngadenge caritaan laras anting anu jadi adina seperti kitu. Kadenge Aji Sutra nyarita deui. Akang memang panuju kitu laras. 1 juta akang kana jalan eta pamikiran laras. Kula warga Sirawing memang kudu ditumpur ludeskeun. Sabab bakal jadi bibit panyakit dina waktu anu bakal datang. Ngan Ki Guru kumaha nya sikep jeung pamadegan. Ku kageur nanyakeun deui bae Ilaing Mas Sutra. Geus henteu kudu mangmang salempang euy. Sabab kula sanggup mimpin ieu pagulon pikeun numpur ludeskeun kula warga Sirawing. Henteu kudu make loba-loba jelema, ku kula sorangan oge sanggupeun. Geus kaukur kamampuhanana anak pamajikan Sirawing mah nya. Ngan rubasa mun Sirawing memang lain tandingan dewek deuleu euy. Laras anting rada kaubaran hatena sabab aya kasanggupan anu saperti kitu ti